Rancak Kalong. Rancak Kalong adalah di mana tempatnya saya dilahirkan. Di sini banyak seniman, banyak budaya ahli yang perlu digali dan dilestarikan. Rancak Kalong masih lekat dengan seninya, dengan budayanya, dengan adatnya. Itulah orang Rancak Kalong. Yang warung pojok seperti mamang otos warung pojok cenah teh alah pohara euy urang cijeungji heudeuh urang cijeungji warung pojok cenah mohon warung pojok cenah teh asa jaman baheula euy warung pojok alah gusti aya euy warung di pojok. Aya di nangtung mah warung pojok. Iya. Di Cijeungji ge aya warung pojok teh. Alah, ora eta urang Cijeungji. Santai we da urang mah hiburan ya. Pada keadaan kawan.
Bye.
Alah orang Cijengjing ayah-ayah wae kembang beureum cenah mohon. Nembe warung pojok dilajengkeun cenah kembang beureum cenah jadi. Sok aara naon mohon aara anu tinang tuh urang kawoy sareng urang Cijengjing sadayana ya mohon. Wargi-wargi simkuring sadayana geus teu mohon. Sok aara kaparayun ka dieu mohon. Urang Cijengjing sadayana ka dieu kaparayun mohon. Kembang beureum sadayana. Sokna murang kali anu bade tukang kuda mohon siapkeun tah. Anu alit dua anu ageung mah hiji sia mohon. Sok murang kali anu bade tukang kuda anu alit dua anu hiji mah ageung anu ageung hiji duh namana pabeulit teuing teh geus beureuy teh ye. Sok ah kembang beureum cenah. Kau sedang menghormati kau seperti Bapak Mamat, teka dia Bapak Mamat. Aduh, ampun Gusti Nu Agung. Siapa? Ayo nak maknya Ending mak tu. Aduh, saya untuk bang kadang pak Ending cerah. Oh, no.
Ayo wangsit Siliwangi Cirebon. Wangsit Siliwangi Cirebon. Kata orang zaman sareng ka urang samoja da mohon. Kararawa da mohon. Iya, dilanjutkeun ka lagu Wangsit Siliwangi.